Cara datang musik kaler, musik kidul, be kadarieu. Kadarieu cara datang musik kaler. Menurut minta tulung, ditulungan ku abah ugenan. Yang buka salaki, be kadia ditulungan ku abah. Yang boga anak, be kadia ku abah ditulungan. Juga dipareng diijabah kepenjakna. Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Bah, Nah, enten keganggu. Hei. ente keganggu. Ya, Nah, enten. ya. Duh. Bah, Nah, ya punten pisan abi ya. Nyunkeun tulung. eta sama. Abdi mohon. Cek. Kerat ke kapok ke masa iya ke ngematana sakit. Aduh, si Abah aya. Bah, Nah, tulungan lah ya. Tetangga budak. Budak tetangga ya. Hei. Budak tetangga. Budak tetangga abi teh. Bakar mujas medik ke menakung dia teh. Kajian bat aya tamu. Buku ge bakal ait bade teh mah aturan saminggu teh aya 12. Saminggu teh aturan 12 sapoe hiji. Sok aya awewe nu gareulis ka dieu. Pada teh model awewe teh anu hayang boga saraki, hayang anu boga budak. Lalaki anu hayang boga awewe gitu. Nya, Abi mah henteu ka dieu mah sanes ka dinya. Budak tetangga udur kan. Budak tetangga. Budak tetangga. Ada geus ka nyaho ku abah oge geus ka taksir. Maknya. Yo, ujang erek nulungan jama itu memintakeun tabak ka abahnya. Nya benernya. Oh, abah ogenan. Oh, apa? Apa? Budak teh geus lamun teu uah ieuh mah ditambahan moal tereh-tereh ieu budak. Mawa syaratna henteu ka dieu? Kan nyanak ieu nyanak cai, Bah. Tah, Padahal mah budak tetangga teu geuring. ngomong naon jang? Henteu, abi bade nyunkeun landong. Oh, Nuhun. kitu budak kan jeung abah mah. Ya, Bah. Kan? Budak teh lamun beurang teh panas. Mun beurang. Beurangnya. Mun peuting tiisnya. Ini abah terang. Iya, tuh abah mah tuh saciduh mah tuh saucap nyata. Gitu. Jadi lamun dul magrib teh nya jadi remeng-remeng. Mohon. Tereh-tereh poek. Tak eta, Bah. Ini abah terang. Ih, cek abah ge abah mah sagala rupa nyaho bae. Abah mah kudu Padahal mah teh. ngomong naon jang Nyaon kitu. jeung sadi itu. Mun beurang panas maksud mun peuting tiis. Asa poek kene peuting teh. Nya pan kitu. Jadi istilahnya mah budak lamun garatur sabagaro bae nya. Eta gegetret lah hayu. Saya jual keripok ku abah nih. Aduh. Tuh, ketinggalan teh. Oyag mohon. Oyag, Bah. Itu di jero. Ketinggalan teh. Ente. Nah. Ada una naon. Luahna naon. Oke. Iya, Pak. Pananyaan teh rada teu euceureuh. Luahna naon di jero. Tuh. Aya oyag nama kan? Oyag. Oyag. Berang panas. Berang panas. Peuting tiis. Mun berang teh caang. Gitu. Bener nah ieu ge aya caang tuh. Kan mun peuting poek. Nya kitu. Nah hoyong pangetakeun we. Nuhun komo lamun make kacang kudu. Kacan di jampean kacan. Kacan heula ieu mah diimpleng. Diimpleng naon maksudna? Tadi eta mereka. Baik kan. Mangga baku. Budak teh ieu teh. Hon? Imahna teh panggungnya. Panggung. Nah. Padahal mah gedok. Naon di jang Panggung. itu? Panggung mohon. Mau panggung apa mahnya? Aya. Jadi itu budak teh kariung ku
tina hawu kariung ku bili kolong. Eta teh. Jadi pantolnya harus ngetannya. Oh. Oh, Abah mah apa? pada kulon. Pada Naon ka kulon? nya Janelanya. ai tepan mah kedah ka kulon. Oh, kiblat. Tagi belah. Iya nya cai. Oh. Ngaten Abah. Bawa ngan bejakeun arek ujang hade. Lamun geus datang ka hareupeun pantos rek asup ka imahnya. Ulah wakal dibukakeun Mohon. lotrek asup. Oh, gitu. Pantot tajong heula 3 kali. Pantok Pantot teh. teh. Brai muka. Can nepi ka amrul mah pantoknya. Mohon. Dan lamun teu amrul budak mah eta. Sina amrul heula ke lamun geus dobrak sup ka jero, Brai pantok. brai pantok. Iya. Iya mah kepeul keneh ku urang. Iya. Kepeul keneh. Urang neangan we tatakol. Jadi nyingkirkeun nyingkirkeun nukeun ka budak. Nuhun bah. Nyokot tatakol nu teuas. Pan sok aya katel li ngagarantung. Nya, dina bilik teh. Jeung seeng. Capan aku takolan katel. Trong. Katel teh. Sakuning parabot di dapur takolan. Mohon. Can tarotos mah. Mohon saya abdi pada nurutkeun ka Abah. Terus ieu kana gelaskeun. Mohon. Tah, cenah diinum. Nya. Engke sesatna diseukeun kana embun-embunanana. Mohon. Aya mun aya keneh, Mohon. sinari ieu sai dina gelas disegrok ku irung. Insyaallah Pak, damang. Insyaallah damang eta. Tah, insyaallah budak. Damang. Lain. Kalau beuki parah. Gitu tanya. Nuhun nya Abah kaganggu tadi ku abdi. Wah, bet henteu kaganggu ieu. Puguh mah aja. Enten. Ulah pikituan. Teu lah sampun. Abah mah ieu. Abah mah taratik kituan abah mah. Da eta kitu we nya lah. Abdi ieu mudah-mudahan sing sehat budak. Pada mudah-mudahan. Mohon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kade itu pantosan pajiat mah dobrak be. Mangga. Mangga.